Nyai teh ngaladang daunan. Iraha ayeuna? Ngampelkeun dangdaunan ke urang sepil ku aksara Sunda. Sok. Sok. Daun naon? Kedah anu terang eta daun naon eta daun widei tah. Eta mah daun warunya. Sok daun waru. Mana widai teh ieu nya? Hah, eta mah sanes widei. Tah ieu ieu widei mah ieu. Daun widei dua. Daun widei. Yuk. Tuh itu da, iya daun kahitutan sanes. Angsean, angsean. Iya. Nya. Tah. Leres sanes. Sanes kahitutan. Terus bau hitut gitu. Kedah bau hitut daun kahitutan mah pami sanes mah. Da, berarti sanes. Eta weta daun taruk paku. Daun taruk paku. Yuk melari deui. Mana? Eta mah duka. Daun kelor. Emang kelor di handap. Siga kelornya? Sok cobian. Tuh daun kuciat eta teh landong. Sok. Iya. Muhun. Ah engke wawartos ka nu gaduh nyuhunkeun. Cekap we sakitu ge.